Salajengna Ujang Iman Sodikman, mangga ke panggung. Pak, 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 skip heula, Pak. Sakali deui ka Ujang Iman Sodikman, mangga ke panggung. Bae tuh man ayeuna we sok refleks da urang ge lamun di panggung mah. Euy, tapi aing can ngapalkeun ke sih teh. Jang Iman putrana Mang Odik Kue Tiaw, mangga ke panggung. Enggal kasep. Iman. Burukeun sia teh cangkar sirit. Tong sok ngera-ngera kolot sia dicabok ku aing. Nya Pak, ayeuna nya. Burukeun atuh. Tah geuningan. Mangga Jang Iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, Kanjeng Nabi Muhammad teh Rasulullah sallallahu alaihi. Tah, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.